Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Ajeng Rahayu Repalina kelas 10 IPS 5. Abdi di dieu bade ngadongeng pabel sasakala Sunda anu judulna Reungit Sok Disadana Ceuli. Kieu yeuh caritana teh. Di zaman baheula aya hiji karajaan nagara Reungit anu diratuan ku reungit awewe. Eta nagara teh pohara beungharna kacida. Tentara nagara gah kitu deui patihna anu satia. Sang ratu kacida gindingna, pakaianana harurung herang ditambah make gelang jeung suweng emas. Mani wibawa pisan pokona mah sang ratu teh. Dina hiji peuting terjemplang-jempling aya hiji sosok jelema nu asup ka karajaan Reungit eta. Kabeneran tentara anu jaragana teh sare talibra atuh jongjon eta jelema asup ka kamar ratu. Kabeneran ratu oge keur tibra naker deui. Karayap eta jelema ngadeuketan sang ratu Reungit. Tuluy suweng emas nu dipake ku ratu Reungit dicopot. Tapi kakarake dicopot sabelah ratu Reungit eta kaburu hudang manten. Tuluy gogorowokan. Tulung, tulung, tulung. Eta jelema langsung kabur keluar bari mamawa suweng sabelah. Tentara anu jaragana tuluy ngarudag, tapi eta jalma angger teu kasusul. Isukna sang ratu marentah ka tentara jeung rahayatna. Sakabeh bangsa Reungit kudu nareangan suweng anu dipaling eta, tempoan kabeh naunggal ceuli jelema. Ceuk ratu Reungit teh. Ti harita sakabeh Reungit nareangan eta suweng nepi ka kiwari. Reungit teh masih keneh neangan eta suweng nu sabelahna. Nempoan kana unggal ceuli jelema bari disada suweng-suweng. Cenah. Mung sakitu nu tiasa ku abdi didongengkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.